supados langkung antep dina ngabandungan al Ustad. Oke bapak-bapak mangga tiasa beresap majeng ka payun. Sakali deui kanggo ibu-ibu pilih bade kalebet di sap paling pengker biasa dikondisikeun. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'da wa rasulullah ba'da. Hadirin sidang pangaosan anu sami-sami miharep ridho Allah. Alhamdulillah sadaya puji kagungan Allah anu parantos nakdirkeun urang sadaya tiasa kempel ngariung di ieu majelis sesuai sareng nu diagendakeun khususna ku forum Jialing Padalarang. Oge alhamdulillah pada ugi kauninga wireh kawitna forum Jialing Bacipuh babakan loa Cidadap Cipadang Manah Kepuh ruang lingkup 7 masjid. Alhamdulillah dina pangkil ayeuna Jialing biasa melebar dugi ka ranting Padalarang oge PC Padalarang insyaallah. Oke alhamdulillah dina kasempatan wengi ayeuna Jialing tiasa hadir di Masjid Asidik saparantos sabaraha sasih kapengker tampil napi hadir di Masjid Asidik Komite Lepat Al Ustad Eka Permana Habibillah terakhir. Oke alhamdulillah dina wengi ayeuna nu baris hadir nu baris masihan tausiah ka urang sadaya Al Ustad Robi Permana SPDI MAG. Anjeuna dosen Ma'had Al-Bukhari oge anggota Bidgar Turot Pusat Kajian Hadis PP Pemuda Persis. Alhamdulillah anjeuna kamari ngisi di pimpinan cabang di kantor PC dina Ahad pertama. Oge alhamdulillah dina saat ayeuna anjeuna tiasa hadir di ieu masjid ngisi Jialing. Sajajan kusimkuring dipasrahkeun insyaallah Jialing baris hadir di Masjid Al Firdaus Kepuh. Al Ustad nu baris hadir insyaallah Al Ustad Profesor Atip Latiful Hayat dina kaping 20 dinten Kamis wengi Jumaah. Mudah-mudahan urang biasa hadir dina waktosna. Oge agenda insyaallah dina kaping 28 di Masjid Al Falah Purabaya. Al Ustad nu baris hadir insyaallah Al Ustad Zainandam. Oge mudah-mudahan urang biasa hadir dina waktosna. Hadirin iwataim rahimakumullah supados yang kolong tingkana waktos mung sadaya acana kusimpurin diuningakeun deui kanggo ibu-ibu anu masih di luar manawi tiasa kalebet di sap anu paling pengker margi masih kena kosong mangga. Hadirin ihwataim rahimakumullah supados yang kolong tingkana waktos mangga ieu kesempatan kusimpuring dipasrahkeun ka Al Ustad anu kajadwal dina wengi ayeuna. Mari gitu mangga disanggakeun.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du. Ikhwatu iman rahimakumullah. Alhamdulillah dina wengi ieu simkuring tiasa silaturahim kangge ngalaksanakeun salah sawios kewajiban nyaeta thalabul ilmi. Mudah-mudahan tina naon rupi amaliyah urang ieu ditampi ku Allah salaku amalan solihan. Sabada simkuring parantos ngisi di kantor bersama di PC pangaosan di kawitan dugi atanapi di kawitan tabuh setengah 2 simkuring mah tabuh setengah 12 parantos aya di tempat itu. Tidak sami pengawasan tabuh 7 simkuring mah setengah genep tos aya di dieu kitu nya. Ieu pangpayuna. Ikhwatu iman rahimakumullah, saat acan di kawitan simkuring bade nawisan nu kahiji bade ku bahasa naon? Sunda, Indonesia, Arab atau Inggris? Kunaon? Sunda. Sunda. Nu kaduana bade dugi tabuh sabaraha? Tabuh 12. Sacekapna nya. Bilih lami teuing kitu nya ke kodean pami lami teuing kodean omatnya. Lami teuing kodean simkuring. Angkat tangan. Berarti pami angkat tangan lami teuing kitu nya. Taluk cenah. Simkuring di pasihan tema hak dan kewajiban dalam keluarga. Tema pangaosan ayeuna hak dan kewajiban keluarga. Simkuring yakin tema ieu tos buladig, tos bulukan, sering dibahas pastina. Bosen kitu nya. Jadi bosen ku tema hak dan kewajiban. Da salerasna mah hak dan kewajiban bukan hanya teori deui tapi tos kedah praktek. Ieu simkuring bingung ya nah bet masihan tema ieu kitu nya. Rupina mah hoyong nu aneh. Hoyong nu aneh tina pembahasan. Upami ngabahas tentang kewajiban suami masih nafkah ka istri bosen ngabahas perkara itu mah. Da tos tararang. Nah, ihwatu iman rahimakumullah. Tapi simkuring moal lepas, moal nawar, moal itu ieu sakumaha dipasihan we. Nalika dipasihan tema ieu mangga. Hak dan kewajiban dalam keluarga ku Allah sareng ku Rasulullah parantos dibahas secara lengkap boh tina Al-Qur'an atanapi tina As-Sunnah. Sadayana parantos lengkap. Komo upami tos tamat bogo maromah eta tos teu aya masalah deui. Babna naon oge tos aya. Aya di dina tos tamat bogo marom? Tos aya? Atosnya. Atosna atos tamat maca judulna hungkul kitu nya. Bulgul marom. Nah, alhamdulillah di pesantren 27 Situ Aksan para santri dipupuk kedah hafiz kitab Bulgul Maram katanya. Kamari di taros ditalar dugi ka 200 hadis. Saur anjeunna masih kene sakedik cenah Ustad. 200 hadis. Jadi Bulgul Maram tos 200 hadis. Simkuring emot nuju nalar Bulgul Maram nuju di Cibogol. Ditalar ku simkuring Bulgul Maram. Alhamdulillah ayeuna tos harilap deui gitu.
Nu penting tos hafal. Upami tos hafal maca kana boga mahram minimal namatkeun dirinya tos komplit sadayana. Ngeunaan hak dan kewajiban dalam keluarga. Poin pertama, para ulama nguningakeun ngeunaan hak suami istri bersama. Hak suami istri bersama. Jadi ada hak dan kewajiban secara bersama. Jadi tong waka ngabahas suami kepada istri, istri kepada suami. Tapi para ulama tina sabaraha buku diuningakeun, tina sabaraha kitab ada hak suami istri secara bersama. Di antara hak suami istri secara bersamaan nyaeta yang pertama dihalalkannya jima bagi suami dan istri. Sataacana hukumna haram tombor mah jima. Malahan paduduaan oge upami teu acan diiket ku tali pernikahan mah hukumna haram. Upami tos nikah mah tina hukumna ge aya hukum mafhum mukhalafah. Teu acan nikah paduduaan haram, tos nikah mah paduduaan teh jadi ibadah. Gitu. Mata aya patarosan ibadah naon nu paling nikmat, teu aya deui ibadah nu paling nikmat iwal ti ibadah nikah. Mata bapak ku Allah dipasing kesempatan nikah teh kudu opat istri tah kitu nya. Upami istri membatasi kudu hiji istri berarti saha nu hawak teh? Nah, istri na hawak kitu nya. Tapi upami hiji ge teu kaparaban ieu hayang opat sanu hawakna pamagatna itu nya nulus tunjung cek Sunda mah cenah hiji ge teu kaurus ieu hoyong opat. Nah ieu nu kahiji. Jadi hak dan kewajiban secara bersama adalah jima. Nu kadua, di antara hak dan kewajiban yang sama antara suami dan istri yaitu Allah membatasi ada hukum mahram. Mahram nyaeta diantawisna ibu atanapi bapak mertua. Jadi haram hukumna kangge ditikah. Mertua haram hukumna kangge ditikah. Nah ieu poin anu kadua. Nah dibahas masalah nu kieu para ulama nguningakeun engke aya nikah anu disebut nikah fasad atanapi nikah ruksak gitu kan. Nisah fasad atau napi nisah fasakh. Nisah fasakh kantos kuping pernikahan anu gugur. Sapertos pernikahan anu hukumna mahram. Misalkan teterang eta teh raina sorangan. Jadi nikah sareng rakana masih aya patula patali sareng rakana langsung nikah sareng raina kenging teu. Kenging teu nikah sapertos itu. Jadi rai raka ditikah ku pamaget kenging teu. Teu kenging fasak rusak. Anu kaduana tina agama contoh tina nikah fasak teh nyaeta pernikahan saudara sesusu. Saudara sesusu. Kapungkur mah sok disusukeun nya. Tah secara agama haram hukumna. Kantos kan aya sahabat anu nikah sabada nikah tos ngagaduhan putra, ternyata aya anu uningaeun yen aranjeuna teh aranjeuna duaan kantos atanapi termasuk saudara sesusu, maka ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dipisahkeun. Posisi putra tetep kenging waris ti ibu sareng ramana. Tah nikah sesusu hukumna haram. Di dieu nguningakeun nikah fasak. Atanapi engke aya istilah nikah bang toyib. Uninga nikah bang toyib. Nikahul mafqud. Nikah mafqud. Hiji salaki teu uwih-uwih diantos, teu aya kabar di telepon, teu aya kabar di WhatsApp, teu ngajawab. Kumaha atuh teh ustaz sumping ka KUA ka pengadilan. Suami abdi teu aya. Diantos sataun teu uwih-uwih teu aya kabar. Ka mana nya eta salaki teh maot kitu. Ka mana teu aya? Mafqud hilang suamina.
Diantos dugikeun ka 2 tahun masih keneh teu aya. Saur ustad nyatos we atuh tetapkeun maot painten. Tah kumaha pami kitu? Maka Umar bin Khattab didinya di antawisna ayeuna netepkeun maka aya iddah malihanan dina asar nama ngantosan 4 tahun heula. Suami anu mafqud, suami anu hilang 4 tahun kedah diantosan 104 tahun teras ngantosan dugikeun ka iddah ngantunkeun. Sabaraha iddah ngantunkeun suami teh? Iddahna arba'ina wa asyra 4 sasih 10 dinten rengse we idahna nikah deui wah ieu si ibu teh kitu nya. Nikah deui da masih kene muda yuswana dengan nembe 30 tahun misalkan. Nikah deui we. Satos nikah deui datang deui tah salakina kucung heul we kumaha tah? Kumaha pami kitu? Jadi 2 teh nya suamina. Kagambar teh ieu caritana. Nikah deui satos nikah deui pucung heul datang deui ya. Si Bang Toyib teh. Nyata cenah akang teh kalangsu cenah. Uninga kalangsu. Kalangsu cenah dugikeun ka teterang di mana cenah ieu teh. Ari akang lami-lami teuing tos dugikeun ka hampir 5 tahun cenah. Ya terus kumaha atuh cenah? Nya abdi tos nikah deui cenah. Tah posisina kumaha? Gitu. Posisina kumaha ieu? Nah gaduh 2 suami. Nah, ieu teh kantos aya nu kajantenan samodel kieu. Kantos. Rencanganna pun bojo gitu tah. Suamina teu aya selama 1 tahun ajeuna nikah deui suamina uih deui. Gaduh 2 suami ayeuna teh. Gaduh 2 salaki kitu nya. Nya hiji deui dicaraykeun gitu. Nah, secara hukum kumaha statusna? Apakah istri yang tadi milik istri yang pertama yang hilang atau milik yang baru nu mana? Nah, pasti jawabannya rata-rata nu baru. Tapi Umar bin Khattab ngeningakeun sanes anu baru, tapi anu awal muka hiji. Gitu. Tah eta anu masih kene sah mah. Tapi dirinya kedah ditetapkeun, kedah ditaros lah istri bade milih mana? Nah, bade milih nu baru atau bade milih anu bari. Upami milih anu bari, mas kawin kedah diuihkeun deui gitu tah. Nah, di dieu peryogi dibahas ngeunaan nikah mafqud, nikah fasak sareng sajabina. Nah, ihwati iman rahimakumullah. Hak bersama oge ku para ulama dibahas ngeunaan terikatna hukum waris. Contoh, hiji istri nikah sareng hiji pamaget anu kaya raya. Jadi istri nu kadua misalkan. Teras istri nu kahijina teh wafat, berarti anjeunna jadi istri anu kahiji. Teu lami ti harita neme sadinten pernikahan atoh teuing meureun si bapa teh kulantaran atoh teuing wafat maot. Teu acan naon ieu, teu acan dikukumaha ieu. Tapi atos nikahna mah sah. Menurut agama, menurut negara pun sah. Neme sadinten suamina teh maot. Kitu nya. Kumaha tah secara warisan kenging warisan teu? Kenging warisan 1/8 tina seluruh harta miliknya ieu nya. Milik pisan ya gitu nya. Tah can dikukumaha langsung kenging harta anu seueur. Nah abad kitu terikat ku tali pernikahan. Anu salajengna para ulama nguningakeun terkait kewajiban bersama keluarga itu adalah menanam investasi. Naon maksudna investasi? Investasi kolot kudu gaduh. Investasi anu dimaksud ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyaeta waladun solihun. Kerjasama antara ibu dan bapak untuk mencetak seorang anak yang soleh itu. Hadis-hadisna seueur. Di antawis ngeunaan waladun solihun teh anak yang soleh. Ketika anak itu hanya bisa membaca Al-Qur'an, Rasulullah mengungkapkan ada 2 golongan, 2 keadaan orang tua nanti di akhirat. Muka hiji ada orang tua bi'a'la'il manazil. Ada orang tua yang disimpan oleh Allah di tingkat derajat yang paling tinggi.
Saur sahabat, ya Rasulullah, naon panyabab ieu jalma, ieu orang tua disimpan dia derajat nu paling tinggi. Rasulullah muniakeun ingdahu waladun solihun, sabab anjeunna ngagaduhan anak anu soleh. Anu kaduana bakal aya orang tua anu bakal disimpen mahkota, di mana mahkota ieu teh cahayana bercahaya leuwih terang bendengar, leuwih terang benderang min dawi syamsi, daripada cahaya panon poe. Jadi leuwih caang pisan cahayana. Hoyong disimpanan mahkota ge ku Allah di akhirat. Hoyong saur Rasulullah disebabkeun bacaan Al-Qur'an anu dibacakeun ku putrana. Jadi ieu investasi. Jadi investasi anu paling hebat yaitu memiliki anak yang soleh. Malihanan tina hiji hadis oge diuniakeun. Engke diuniakeun ku simkuring di terakhir. Ngeunaan orang tua diangkat derajatnya sehingga masuk ke dalam surga disebabkan oleh anak yang soleh. Jadi di dia nu dimaksud kewajiban bersama antara ibu dan bapak, yaitu mencetak anak yang soleh sebagai investasi. Nah, ieu diantawis 4 poin kewajiban secara bersama seorang ibu dan bapak. Anu salajengna kewajiban suami kepada istrinya. Ieu poin B. Para ulama nguningakeun kewajiban suami terhadap istrinya. Salasna mah simpel. Kewajiban suami kepada istrinya mah nyata ngamalkeun tina akad nikah. Bapak masa emut teu akad nikah ucapanna kumaha? Nah, tarima kumaha? Abdi nikahkeun Neng Sari, ada Neng Sari dia? Aya. Neng anu gitu nikahkeun ka cep ieu misalkeun. Tah saur si mamaget teh qabil tu abdi nampi kana nikahna Neng anu misalkeun putrina bapak anu. Nah, qabil tu simple kewajiban seorang suami mah ngamalkeun tina qabil tu simkuring nampi. Naon maksudna nampi ti dieu? Maksudna mah penyerahan orang tua ieu putri teh diserahkeun dina dinten ieu, dina akad pernikahan ieu ku bapak bade diserahkeun ka anjeun. Naonna kewajiban bapak bade diserahkeun. Anu tadina bapak wajib ngurus ka putri bapak, anu tadina bapak teh wajib pikeun nyalindungan, wajib pikeun ngajar ngadidik jeung sajabana ayeuna mah bade diserahkeun ka anjeun ka hidup, serahkeun we sadayana, ngurusna, masihan perlindunganana, ngabajuanana, teras masihan tuangeun, masihan nafkah jeung sajabana ku bapak bade diserahkeun ka anjeun. Kumaha saur suamina? Qabil tu abdi nampi kitu maksudna mah. Mata ngurus tunjung ka patutna lamun aya salaki anu teu ngurus kanu jadi pamajikanana. Keur mah teu ngurus hayang kawin deui. Aduh geus kitu mah nya pencit teh. Nah, jadi ieu maknana qabil tu di dieu teh muniakeun penyerahan tanggung jawab orang tua diserahkeun kanu jadi suami. Nah, kulantaran kitu istri mah tos pindah hak taatna teh. Nu tadina sebelum nikah mah wajib taat kepada orang tuanya, tos nikah mah pindah taatna ka saha? Kanu jadi salakina. Jadi makna tina qabil tu mata ibu di dieu tong ngarasungkan wajib ibu nyuhunkeun nafkah kanu jadi suami, wajib hukumna ge entong cicing. Dapur tengebul pak mana? Teu aya acuk pak mana? Teu aya nanaon pak mana? Hukumna wajib kitu nya. Jadi eta mata gopami aya bapak anu salingkuh artos tah tanda tanya gitu kan. Tanda tanya. Nu mawi kitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membolehkan bagi salaki anu pelit pisan mah teu nanaon dicokot duitna teu bebeja ge gitu kan. Nah, teu nanaon. Tapi upami di dieu seur ustad anu amplokna sering ical tong salah nuduh gitu tong salah nuduh moal ku sasaha pasti ku lah ku saha deui lah gitu kan.
Jika gitu lah simkuring tos teu aneh sering pisan ical amplop gitu nya. Tapi da moal salah nuduh moal. Moal salah nuduh gitu nya. Amplop teh 3 selap-selapkeun tina kitab nya sahiji gitu nya. Selapkeun di jero jaket. Ical deui moal salah nuduh. Jadi yang paling pintar mah nya eta para istri, pintar pisan para istri mah gitu nya. Orang nyumputkeun di mana lagi pasti bakal kapanggih gitu nya. Oh, komo dina saku mah gitu nya. Mata entong nyimpan tina saku entong. Ya. Mendingan simpan we dina kopiah da kapendak da kopiah gitu. Nah, hadirin iman rahimakumullah. Jadi di dia nguningakeun ngeunaan hak atau kewajiban seorang suami itu mengamalkan dari kalimat qabiltu. Tadi tos diuniakeun syarah tina qabiltu teh nyaeta perpindahan kewajiban pertanggungjawaban orang tua dialihkeun kanu jadi suamina. Matak tidinya suami wajib masihan nafkah, wajib masihan perlindungan, wajib masihan kasih sayang, wajib masihan ngacukan, ngaimahan, nempatkeun sareng sajabina. Tah ieu kewajiban suami. Kulantaran kitu seorang istri wajib taat kanu jadi suamina. Hal ieu diungkap ku Allah tina Quran surat Al-Baqarah 233 mangga weh. Tidinya tos diuniakeun sadayana ngeunaan kewajiban seorang suami kepada istrinya 233. Tidinya tos diuniakeun kalabat tina masalah nafkah. Engke aya patarosan suami kedah ngutamakeun ka istrina atau ngutamakeun ka orang tuana. Tah ke didinya masalahna. Engke aya hadis anu muniakeun seorang istri anu doraka menjerumuskan suaminya ke dalam api neraka. Naon tah panyababna? Panyababna nyaeta gara-gara seorang istri mempengaruhi seorang suami agar suami ieu teh bermusuhan sareng indungna sorangan gitu. Jadi nalika seorang suami rek masihan afkah, masihan artos kanu jadi orang tuana istri teu nampi sehingga dodar cekcok di keluarga. Itulah istri yang durhaka. Oke, dijelaskan di akhir tina permasalahan hadis-hadis sareng sanesna. Ihwatul iman rahimakumullah. Di antawis kewajiban seorang istri suami oge ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diuningakeun nyaeta wajibna ngadidik kanu jadi istri. Numawi pendidikan tadi tos dialihkeun anu asalna ti orang tua ayeuna mah dialihkeun ku ka suamina. Hal ieu diungkap ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saur Rasulullah ieu disimpen tina kitab jihad di antawisna. Irji'u ila ahlikum. Sok anjeun baralik ka kulawarga aranjeun. Irji'u ila ahlikum faaqimu fihim wa allimuhum wa murruhum. Saur Rasulullah anjeun kudu bersama bareng jeung istri anjeun wa allimuhum ajarkeun kulawarga anjeun wa murruhum jeung parentahkeun supaya nyieun kahadian. Tadi dia ya tugas suami. Jadi dina hadis ieu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aya 2 poin anu kedah diparatoskeun. Nu kahiji allimu nyaeta taklim. Kan taklim mah salah sawios metode Rasulullah. Punten aya nu ngaos, aya nu ngiring ngaos teu ti cabang waktu semingguan kamari. Nuju bagian simkuring. Aya nu ngaos teu ti dieu. Upami aya berarti kusim kuring patos dibahas tentang alimu. Upami teu aya nu ngaos berarti kusim kuring bade sakedik dibahas di dieu. Bahasanya sakediknya. Alimuhum ieu salah sawios metode Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kangge memeres umatna. Salah sawiosna alimu. Hal ieu diungkap ku Allah tina Quran surat Al-Jumu'ah ayat kedua. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Huwallazi ba'atsa fil ummiyina rasulan minhum yatslu alaihim ayatihi wa yuzakkihim
wa yu'allimuhumul kitaba. Tilu metode Rasulullah kangge memeres umat. Nu kahiji yatslu, anu kaduanya wa yuzakkihim, nu katiluna wa yu'allimuhumul kitaba. Tilu metode ieu mangga perhatoskeun. Yatslu tina tilawah. Tilawah benten sareng maca. Ari maca hungkul mah qiraah, ari tilawah mah nguniakeun kana pemahaman. Maca mahamkeun, ngamalkeun eta makna tina tilawah. Naon maksana tilawah nu kadituna yu'allimuhum, kedah ngajarkeun. Numawi ti dieu metode Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kedah diuningakeun ngeunaan konsep-konsep taklim. Yatslu, makna yatslu sareng makna taklim. Upami orang neuleman kana makna yatslu sareng taklim, ieu teh salah sawios bentuk tina pengajaran-pengajaran. Nah bet kitu sabab penting yatslu sareng yu'alim teh. Di antawisna orang kedah memahami heula kana konteks Al-Qur'an, yatslu heula. Nah bet yatslu minimal tina ibadah. Yatslu tina ibadah maksudna konsep-konsep ibadah kedah uninga. Maka nu kahiji konsep ibadah anu kedah kauninga teh ngeunaan salat heula. Sok salat heula beberes tina permasalahan salat heula. Salat moal sah upami teu ngagaduhan wudu. Berarti konsep nu pertama nu kudu diajarkeun suami ka istrina teh nyaeta konsep wudu heula. Ajarkeun istri tata cara wudu anu bener. Matak anu ngagaduhan istri kaluaran muallimin mah raos teu kudu ngajarkeun wudu deui nya. Tos salamat tina bab wudu. Tapi upami tina permasalahan anu kaluar ti dinya peryogi diajarkeun masalah konsep wudu kumaha tata cara Rasulullah. Numawi seueur perbentenan tina wudu sapertos tina permasalahan ngusap cai wudu kenging teu kitu nya. Jadi urang teh tos wudu teras tilas wudu teh rarai urang teh diusap ku anduk kitu tah. Kenging teh hukumna. Nah, aya sapalih pendapat anu ngamakruhkeun kitu aya. Jadi teu kenging cenah, bahkan ngateu kengengkeun. Teu kenging ngusap saat cai saatos wudu. Nah bet kitu sabab ari cai wudu teh saur Rasulullah kaluarna atapi ngecelakanana cai wudu teh eta berbarengan sareng ngecelakanana kaluarana dosa-dosa urang. Upami ku urang dielap sadayana engke moal sah cenah kaluar tina dosa-dosana. Jadi si dosana masih kena nempel tina beungeut kitu nya. Nempel tina beungeut keneh dosa-dosana teh kitu nya. Teu sah cenah. Atau aya hadis sing kuring teu acan naliti ya doi patanapi henteuna, tapi upami doi boge teu bertentangan. Aya hadis qatratun minal wudu'i. Jadi butiran-butiran air wudu itu bagaikan bidadari gitu kan. Jadi orang wudu ku cai anu ngecelakan tina wudu teh eta teh mangrupakeun bidadari gitu kan. Bidadari. Nah, bagi siapa saja yang berwudu omat entong dielap ku anduk atau ku acuk entong. Upami dielap ku anduk berarti bidadarina bakal nempel tina anduk gitu kan. Jadi entong jadi gitu. Tah upami main akal-akalan moal beres nu mawe kitu yatslu heula yu'allimu. Urang kedah paham kana konsep dalil heula. Kana konsep dalil masalahna lain permasalahan bidadari nempel tina anduk terus dosa masih kena nempel tina beuk eta mah ceuk akal teu sehat. Tapi tinggal dalil nyata ngeunaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngagaduhan anduk khusus kangge ngelap raraina. Malihanan tina hiji hadis mah Aisyah kantos nyodorkeun andukna ka Rasulullah sangkan ngelap tina cai wuduna. Maka ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilap tah ku dalil eta hukumna janten
Ceuten kengeng. Tah karomantisan ieu kedah aya di keluarga mah. Ibu kantos masihkeun anduk ka bapak, Pak ieu andukna kage ngelap rarai dina cai wudu kantos teu acan. Kantos kedahnya, kantos. Kedah-kedah kantos. Nah ieu periogina ta'lim. Sareng tina ta'lim oge tina yatslu urang kedah uninga. Akibat tina yatslu alaihim sareng wayu allimuhum ti dieu teh urang kedah konsep memahami tina berbagai masalah. Misalkeun kieu. Upami urang ngadoakeun ka panganten biasana doa naon? Pasti doana teh sing sakinah, mawadah, warohmah. Pasti kitu doana. Padahal keluarga moal sakinah, moal mawadah, moal warohmah upami wamin ayatihina teu dilaksanakeun. Sabab ayat eta mah di awalan ku kalimat naon? Wamin ayatihi an khalaqalakum min anfusikum itu kan. Azwajan litaskunu itu kan kalimatnya kadituna teh sakinah, mawadah. Jadi garis besar nama wamin ayatihi naheula. Jadi keluarga mual sakinah, mual mawadah, mual warohmah upami wamin ayatihina teu dibaca. Sok urang ngadoakeun sing sakinah, sing mawadah, sing warohmah ari keluarga tara maca Quran geura. Sakinah, mawadah, warohmah moal. Nya moal. Tapi konsepna wamin ayatihi. Mata engke mah upami aya anu nikah ngadoana entong sing sakinah, mawadah, warohmah entong. Sing getol maca Quran gitu we lah. Nya. Sing getol maca Quran. Upami getol maca Quran pasti bakal sakinah, mawadah, warohmah. Upami teu getol maca Quran moal sakinah, moal mawadah, moal warohmah. Kadituna teh cekcok jeung cekcok we kulantaran jauh jeung Al-Qur'an. Jadi engke mah upami anu nikah doakeun we sing naon? Sing getol maca Quran gitu lah. Nya. Sabab wa min ayati upami getol maca Quran saur Allah kadituna sakinah, mawadah, warohmah. Ngadoakeun panganten anu teu bisa maca Quran, jeung embung maca Quran misalkeun. Ngadoakeun sing sakinah, mawadah, warohmah kan lieur gitu nya. Lieur. Matak doa anu saya mah sing getol maca Quran gitu lah. Nah di dia konsep tina taklim sareng konsep tina yatslu alaihim. Malihanan kalimat yatslu alaihim konsep orang kedah memahami ayat-ayat Al-Qur'an teh coba kurang analisis tina ayat-ayat Al-Qur'an. Ngeunaan murka Allah. Baca tina Al-Qur'an sanes sungkul maca anu urang teu paham tapi yatslu. Ari yatslu mah mangrupakeun maca jeung mahamkeun. Coba pahami ku urang. Kumpulkeun ayat-ayat ngeunaan azab Allah coba kumpulkeun. Aya nu kantos ngumpulkeun ayat-ayat ngeunaan azab Allah. Kumpulkeun ayat-ayatna, ayat surat naon, ayat naon terus kumpulkeun. Tangke urang bakal mendakan azab anu kantos ku Allah dipasihkeun. Ngeunaan azab banjir anu tohaga teh ka saha? Ka Nabi Nuh naon tah panyababna? Panyababna kulantaran umatna teu daek taat kanu jadi aturan Allah sareng Rasulullah. Aya oge anu diazab ku Allah min sorsorin atanapi ku angin anu kacida tiisna. Angin anu kacida tiisna, angin anu kacida gedena sehingga sawur Allah jalma kaum maranehna diazab ku angin nu gede jeung tiis teh sehingga kulit-kulitna rapuh jeung tulang-tulangna rapuh teu beda jeung tatangkalan anu rapuh anu kropos kulantaran diazab ku Allah ku angin anu kacida tiis jeung gedena. Naon panyababna? Pariksa ku urang naon panyababna. Kaum Ad, kaum Samud jeung sajabina. Malihanan aya oge kaum nu ku Allah dipasihan azab berupa sora anu kacida gedena. Sainga ku sora nu kacida gedena ku halilintar sora nu kacida gedena cepil maranehna halancur bucat sadayana, marawat sadayana, binasa sadayana. Naon tah panyababna? Seleksi ku urang teh. Teras aya azab anu khusus ku Allah dipasihkeun sadayana azab timiti banjir
Teras ku Allah disungkal dugikeun tina ayat Al-Qur'an teh nu luhur jadi dihandap, nu handap jadi di luhur, maksudna disungkal ku malaikat dibalikeun tina taneuhna, terus dipasihan gempa bumi anu kacida gedena, dipasihan sora anu kacida tarikna, angin anu kacida gedena, tah ku urang dites, ku urang dianalisa. Naon ieu panyababna? Panyababna nyaeta nu ku Allah dipasikeun azab, segala azab ieu teh ka kaum Nabi Lut. Naon panyababna? Panyababna teh diantawisa maranehna ngalakokeun LGBT, ngalakokeun kaum Sodom. Tah kalakuan umat baheula teh ayeuna tos aya gitu. Jadi azab nu kumaha nu bakal ku Allah bakal dipasikeun ka urang di Indonesia. Sabab kalakuan zaman baheula teh ayeuna tos aya timimiti anu rek misahkeun antara agama jeung negara aya kan ayeuna nami muncul. Timimiti deui anu ngahina ka Rasulullah jeung ngahina ka umat Islam aya keneh. LGBT aya ayeuna LGBT jeung sajabina. Jadi ayeuna mah tos araya sadayana. Jadi azab pasti bakal ku Allah dipasihkeun. Aya hiji hadis diuningakeun. Palawargi kantos teu acan nguping hiji hadis bahwa hujan teh mangrupakeun azab sanes rahmat. Kantos teu ayanya. Rata-rata hujan mah ayatna teh ngeunaan rahmatnya. Jadi hujan teh mangrupakeun rahmat kitu nya. Hujan mah rahmat. Tapi naha upami ku urang di titenan kemarau teh halodo teh lami jiga kamari-kamarinya. Jadi halodo teh lami dugikeun ka kirang langkung genep sasih halodo. Tapi hujan sadinten tiasa banjirnya. Banjir jika di daerah Simkuring, di Marga Asih, teras di Rancamanyar pada larang banjir. Tuh. Di Rancamanyar, di Dayakolot itu banjir, tapi hujan mah teu sapira, tapi nahbet banjir, jadi azab kan? Seolah-olah patojanya teu. Ongko mah hujan teh rahmat, tapi ternyata jadi azab. Tah pikeun urang mah anu tos yatslu alaihim, anu tos yu'alim, tong aneh tong kaget. Aya hiji hadis anu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nguningakeun. Di antawisna aya 5 undangan azab Allah sa Rasulullah. 5 perbuatan azab undangan azab Allah. 5 perbuatan undangan azab Allah ieu teh Rasulullah muniakeun di mana-mana zakat tos teu dipandang wajib. Upami zakat tos teu dipandang wajib, maka Allah bakal ngalungsurkeun azab moal nurunkeun hujan gitu sa Rasul. Nah, jadi ayana PJU teh sabenerna pikeun nyalamatkeun umat. Jadi upami zakat tos teu dipandang wajib, Allah bakal ngaazab jalma-jalma moal nurunkeun hujan. Sa Rasulullah walaul bahaima, lamun mah lain kana binatang, maka Allah moal nurunkeun hujan. Jadi patarosana hujan anu diturunkeun teh jang urang teh jang sato. Jang sato salaresna mah. Jadi tong aneh upami terjadi banjir, dah hujan ge lain jadi rahmat deui lain jang jalma, tapi jang sato. Hadis nu kaduana, idza zoharo zina, di mana-mana perzinahan geus nampak di mana-mana. Perzinahan tos nampak di mana-mana, perzinahan tos teu aneh deui, maka Allah bakal nurunkeun panyakit anu moal aya obatna. Panyakit naon ayeuna? Nah, panyakit naon? Corona yakrunu makrun. Aya penyakit anu teu acan aya obatna teh diantawisna panyawat AIDS, HIV. Eta dugikeun ka ayeuna teu acan aya obatna. Jadi AIDS eta dugikeun ka ayeuna teu acan aya obatna. Kalebet kana panyawat virus anu ayeuna nuju rame nyaeta virus corona. Tong aneh palawargi
tong aneh ku hadis parantos dijelaskeun sadayana. Jadi eta tanya. Jadi upami urang yatslu alaihim tilawah kana Al-Qur'an sadayana tos jelas. Matak tidak ya tugas urang. Di antara tugas suami kudu ngajarkeun kanu jadi istrina titenan ayat-ayat Al-Qur'an teh oh ternyata ieu ayatna, oh ternyata ieu ayatna. Nah, ikhwatu iman rahimakumullah, tadi diuniakeun ngeunaan konsep allimu sareng konsep murru. Jadi dua, suami mah yu'allimu masihan taklim kanu jadi istri, anu kaduana murru lain hungkul nitah tapi kudu babarengan ibadah. Ibu kantos dititah ibadah ku suami jung geura ka masjid jai si bapana nolong TV tah nu kitu teh lepat. Jadi murru ti dinya mah marentahkeun di dieu mah nguningakeun ngeunaan babarengan ibadah gitu. Upami bade berjamaah teh yuk urang salat berjamaah wayahna da ieu mah kewajiban kanu jadi istri ti suamina. Di dieu saur Rasulullah aya dua kalimat. Nyaeta kalimat anu kahijina allimuhum wa murru. Allimu sareng murru. Ajarkeun saorang istri ku ilmu, nu kaduana murru parentahkeun ku cara babarengan nyieun ibadah. Nah kedah taklim sareng murru lumawi aya sabaraha hadis nguningakeun. Simkuring menakan hadis dina riwayat Imam Al-Bukhari peristiwa tentang gerhana. Kirang langkung dina khutbah gerhana Rasulullah masihan 10 wasiat tina khutbah gerhana. Di antawis wasiat ieu teh Rasulullah muningakeun yen Rasulullah ditingalikeun ka Rasulullah surga. Saur Rasulullah kaula ninggal bubuhan surga anu kacida nikmatna lamun dituang, tapi teu diizinan. Nu kaduana saur Rasulullah kaula ditinggalkeun uritun naro. Wa ra'aitun naro falam aro kal yaumi manzaran qattun. Wa ra'aitu aksara ahliha an-nisa. Nalika khutbah gerhana Rasulullah muningakeun kaula ditingalikeun ieu teh peristiwa Isra Mi'raj oge sami. Kaula saur Rasulullah ditingalikeun pangeusi seuneun neraka saur Rasulullah. Fa idza aksara ahliha an-nisa. Saur Rasulullah nu panglobana pangeusi seuneun neraka teh nyaeta ibu-ibu. Kaum istri anu paling seueur pangusina mah. Kusim kuring dianalisis tiasa janten secara kuantitas memang seueur istri tibatan pameget. Dina hadis kan akhir zaman hiji berbanding sabaraha 50 kan di akhir zaman mah hiji pameget banding 50, dua pameget 100 istri, opat pameget 200 istri, opat pameget istri aya 200. Jadi engke mah bakal kakurangan pameget, engke mah nya bakal kakurangan pameget. Tah ibu gitu nya bisi kakurangan pameget sok ti ayeuna gitu nya ti ayeuna gitu. Nah didinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nguningakeun anu paling seueur pangeusi seuneun neraka teh kaum istri. Qila ditaros ya Rasulullah lima yakfur ya Rasulullah naon panyabab kakupuranna ayakfurna billah nah anjeunna teh kufur ka Allah. Sa Rasulullah bal yakfurnal asyira henteu cenah kufur ka Allah mah ngan aranjeunna teh loba kufur ka salaki eta tah panyabab asup kana seuneun neraka teh. Jadi ibu ku Rasulullah parantos diuniakeun pangloba-lobana pangeusi seuneun neraka teh nyaeta kaum istri. Panyababna simpel kulantaran sok kupur kadu jadi salaki. Kupur ka salaki teh jiga kumaha ku Rasulullah diuniakeun nyaeta ku kalimat al ihsan lau ahsanta ila ihdahunna dahro. Saur Rasulullah lamun mah cenah aya salaki terus-terusan nyieun kahadian salami sataun
Jadi satahun eta teh kahayang isi dicumponan. Papih misalkan, papih hoyong emas nih umi nya pasihan emas. Hoyong acuk pasihan acuk. Hoyong nanaon di pasihan. Bahkan hayang jalan-jalan ka mall oge sok dicumponan. Jadi selama 1 tahun eta seorang suami bertanggung jawab teras masihan apa yang diinginkan oleh istrinya. Sampai pihak naon-naon tak kangge istrina. Saur Rasulullah, ketika seorang istri 1 kali saja 1 permintaan, hiji permintaan anu teu kacumponan, pokna saur Rasulullah pasti ieu istri bakal ngomong, qalat ma raaitu minka khairin qattu, urang mah boga salaki teh can pernah mere naon-naon teuh nya kitu tah. Jadi upami seorang salaki geus mere boro-boroan mere ka istrina selama 1 tahun, sakali teu kacumponan, maka seorang istri biasana sok ngaleungitkeun kanikmatan anu tos dipasihan ku suamina. Aya nu kitu di dieu? Mudah-mudahan teu aya. Nya teu aya. Mata bapa di dieu omat entong boro-boroan. Nya bapa di dieu omat ka istri entong boro-boroan entong. Aya amanat teh simkuring. Entong boro-boroan, entong. Kali-kali mah sis we. Nya entong bro kemana bro entong sis we. Sis. Nah bro sareng sis. Nah hadirin iman rahimakumullah, jadi ieu panyabab masuk seuneu neraka teh nu mawi kitu di dieu aya taklim. Mata pantas Rasulullah alimuhum, ajarkeun seorang istri teh ngeunaan pendekatan tina agamana. Nah hadirin iman rahimakumullah, anu salajengna naha bet aya taklim pendidikan khusus ka istri. Sabab tina mukadimah nu kusim kuring tadi parantos diuningakeun aya istri seorang istri anu sifatna durhaka. Naon istri nu durhaka teh? Istri durhaka teh kieu. Ibu sim kuring bade teu maros. Upami suami masihan artos ka ibuna. Ibu sok ngamuk tara? Ngamuk tara? Tara, pamit tara berarti lolos. Ya. Tuh nya, ada syaratnya. Asal dikasih tahu hiji tanya, asal dikasih tahu. Wajib teu suami minta izin ka istri kangge masihan ka ibuna? Teu aya. Nya, tah eta teu nya. Jadi iya bakal aya seorang istri yang melemparkan diri dan keluarganya ke api neraka. Di antawisna nyaeta seorang istri yang membuat perselisihan bermusuhannya ibu dan anaknya. Seorang istri ka mertuana berarti ibu suamina, bapak suamina teu akur jeung mertua teh. Kulantaran teu akur jeung mertua, ketika seorang suami ingin memberikan nafkah atau uang lebih kepada ibu atau bapaknya, dilarang kuno jadi istrinya. Itulah istri yang durhaka yang menceburkan dirinya ke dalam api neraka. Kade hati-hati. Tentunya. Aya nu kitu teh. Aya hadis anu ngungkapkeun tapi hadisna hadis dhaif. Sa'labah kantos uninga anu sakaratul mautna hese pisan. Kulantaran ngutamakeun pamajikanana tibatan indungna sorangan. Kantos nguping kisah eta, tapi kisahna dhaif eta teh. Kisahna lemah. Tapi meskipun lemah ge tetep seorang suami mah ngagaduhan kewajiban teh 2. Kewajiban kanu jadi kolotna, kewajiban kanu jadi istri sareng anakna. Ngan tetep tina sabaraha fikih diuniakeun ti dieu prioritas heula diuniakeun. Upami prioritas istrinya tetep seorang suami tetep ngutamikeun seorang istri upami prioritasna ka istri. Upami aya nilai langkung ya rezeki teh langkung. Istri omat entong ngalarang suami kangge masihan kanu jadi kolotna. Teu kengeng. Justru eta nu bisa nyababkeun bahaya. Malihanan mah emutan. Kitunya. Papi udah ngasih belum gitunya ke mama tekan rawas gitunya sok atuh kasih. Itulah suami istri yang
mar'atun sholihah. Oke, dijelaskan mar'ah sholihah teh kumaha. Nah, ieu iman rahimakumullah, janten ieu perjogina taklim kangge istri, nu mawi istri mah bisa nyababkeun lebet kana seu neraka teh nyata misahkeun perpecahan antara anak dan ibunya, nyata suami sareng ibuna kulantaran istrina. Aya teu anu kitu kinten-kinten si istrina teh nu nyababkeun renggangna antara anak jeung indungna. Aya nu kitu. Aya seueur gitu teh. Sateuacan nikah mah raket jeung ibuna teh, raket tapi tos nikah naha? Tah nu kitu nu matak nyababkeun cilaka teh. Ieu iman rahimakumullah anu salajengna kebiasaan istri kurang kontrol tina ucapan. Nah, istri kurang kontrol upami ditinggal tina psikologisna, istri mah sadinten teh kirang langkung 1700 kata anu kedah keluar. Laki-laki kurang ti 1000 kata. Jadi wajar upami seorang istri seueur nyarios, seorang istri seueur ngomel kanu jadi suamina wajar, sebab kata yang diungkapkan yang dikeluarkan oleh istri itu perharinya langkung ti 1000 seueur pisan. Bahkan bisa bahaya upami seorang istri jempe baeud we seorang istri eta bahaya, bisa ngabatin. Istri nu ngabatin mah langkung bahaya. Nu mawi bahayana teh upami dinten ayeuna baeud teu ngomong-ngomong, dinten enjing ngomongna bakal bebeakan itunya 2 kali lipat eta. Mata upami bapak konsepna kieu, mendingan istri baeud atau mendingan istri ngomel? Konsepna lieur cenah. Mendingan baeud mendingan ngomel? Ya lieur gitu nya. Mentak serba salah jadi suami mah gitu nya. Jadi hiji geus lieur teh simkuring komo deui 2. Gitulah konsep lah entong mendua lah cukup hiji we. Hiji geus lieur curhatan para suami nya. Lieur hiji oge teh nya. Baeud lieur, ngomel lieur. Bapak upami uih dambal istri biasana kumaha? Mar'ah sholihah mah ya cai mangga calik dipencetan itu maratun sholihah. Ieu mah suami karek balik langsung ditagih, ya ieu tagihan. Nu kitu mar'ah sholihah sanes. Sanes gitu lain mar'ah sholihah. Nah, ieu iman rahimakumullah, nu dimaksud ku kalimat teu dieu teh biasana seorang istri mah kurang kontrol tina ucapan. Upami kurang kontrol tina ucapan, engke kaluana gibah ka dituna teh. Rata-rata anu sok gibah mah saha? Para istri. Upami di kantor ieu mah nya di kantor, anu seueur ngobrol saha? Istri. Upami pangaosan ya, anu sering ngobrol saha? Istri. Sok kena berjamaah we, entong pangaosan berjamaah we nya. Simkuring berjamaah, upami salat subuh ya berjamaah subuh. Berjamaah subuh bapak-bapak mah jempling, upami tos salat qobla subuh teh masih kene carali. Tapi nu ngobrol ngageureujem saha? Ibu-ibu. Seueur nyarios. Kadituna teh naon? Gibah jeung sajabana. Tah, palawi nu dimaksud di dieu teh aya taklim teh nyata supaya istri tiasa ngontrol, ti dieu taklim ku suami, kade entong ruang riung ngucapkeun anu teu pararuguh. Nah, buat kitu sabab seorang istri anu berbuat gibah bahayana ke di akhirat. Nah, bahayana di akhirat hiji hadis nguningakeun. Hiji keluarga, ya kan konsepnya kedah ta'awun karena kehadean. Tapi upami istri, suamina sae tapi istrina loba ngagibah bahkan nyeri hatekeun kanu jadi batur, jadi ngagaduhan dosa, engke bahaya di akhirat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nguningakeun ngeunaan dosa teh aya 2. Atanapi amal ada 2, atanapi hisaban teh aya 2 di antawisna. Aya hisaban anu patula patali sareng Allah, aya hisaban anu patula patali sareng manusia. Tina Bukhari oge diuniakeun nalika Allah ngahisab hiji jama di hiji tempat makanul hisab, tempat nu kahiji Rasulullah nguniakeun hisaban teh dieu mah hisaban antara dirina jeung Allah. Nyaeta hisaban anu paling pertama dihisab teh nyaeta ngeunaan naon? Salatna. Tasau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bakal aya jalma ti golongan umat kaula hisabanana teh bakal beres, salatna lolos, terus imah salatna teh cocok jeung sunnah, lolos salatna. Zakatna beres, sedekahna beres, saumna beres jeung amal-amalan nu sanesna beres saur Rasulullah.
hatta bainahu wa bainal jannah ila ziraan. Cek bahasa urang mah kieu kulantaran lolos tina amal solehna ieu jalma teh antara dirina jeung surga teh tinggal salengkah deui. Tinggal salengkah deui lebet ka surga. Hoyong juga kitu. Hoyong tapi can beres hadisna ya. Can beres. Rasulullah muniakeun saatos di tempat eta maka bakal aya sirot anu jarakna beberapa kilo. Sareng sena jalma nyebrang ti sirot eta jalma ieu bakal ditempatkeun di tempat nu kadua. Sabada sirot ieu aya tempat nu namanya tempat kontoroh saur Rasulullah. Kantos nguping kontoroh kantosnya kantos nembe teh sim kuring kontoroh ari kontoroh mah saur Rasulullah ieu mah khusus tempat hisaban kisos namina teh anu bakal dihisab teh lain diri manehna jeung Allah sanes tapi diri jalma jeung papada jalma deui. Saur Rasulullah bakal aya jalma anu amal-amal ibadahna sae sahingga ieu jalma teh antara dirina jeung surga teh tinggal salengkah deui. Tapi gara-gara ieu jalma ngagaduhan pernah nganyerihatekeun batur, maka jalma anu pernah dizolim teh bakal didatangkeun ku Allah. Sabada jalma anu dizolim datang, jalma ieu bakal ngomong ngeunaan kazolimanana. Saur Rasulullah ieu jalma bakal diadili seadil-adilnya di kontoroh. Bahkan pala wargi aya hadis ngunyakeun bakal aya jalma anu ngagegiwing sirah jalma. Jadi di akhirat jalma ngagegiwing mastaka jalma digiwing. Naon maksudna ieu jalma pernah ngabunuh eta jalma. Aya nu dua, berarti ngabunuhna dua jalma. Bahkan aya jalma anu dipaksa ku Allah pikeun ngadahar bangke jalma sorangan. Eta mah tukang gibah. Naon maksudna ayat sareng hadis ieu? Maksudna di kontoroh eta bakal aya jalma nu diadili ngeunaan dosa ka jalma nu lain. Saur Rasulullah pikeun ngalunasanana ku cara dibayar ku amal salat. Ieu jalma pernah nganyerihatekeun ka batur. Ieu jalma teh teu acan sempat meta hampura jalma anu dijerihatekeun teh kaburu maot di akhirat bakal jadi dipertanggungjawabkeun. Maka saur Rasulullah dibayarna ku amal salat. Upami amal salat teu cekap ditambahan ku amal saumna. Amal saum teu cekap diganti ku amal sedekah ku zakatna. Teu cekap diganti ku haji jeung umrohna. Teu cekap sadayana ku amal-amalan nu ayana. Upami masih keneh teu cekap pikeun nutupan dosana, maka dosa anjeunna bakal disimpen atau napi bakal dialihkeun ka eta jalma. Saur Rasulullah ieu anu disebut ku kalimat muflis namina saur Rasulullah. Muflis bangkrut ieu jalma teh nu tadina tinggal salengkah lebet ka surga jadi muflis. Naon muflis teh? Bangkrut datang ka Allah mawa amal salat, zakat, saum, umroh, haji, bolak-balik Mekah Madinah pikeun umroh ngan goreng ka pada jalma, goreng sosialna. Ieu jalma muflis di akhirat teu gaduhna naon anu tadina salengkah deui lebet ka surga teh ayeuna mah ditransitkeun heula ka mana? Kana seuneu neraka. Saur Rasulullah umat kaula bakal asup surga sadayana. Ngan beda-beda cara asup surga, aya nu langsung plus masuk surga. Moal dihisab, moal diazab langsung asup surga aya 700.000 saur Rasulullah. Anu kaduana dihisab heula saat dihisab salamat hisabanana, hisaban sareng Allah salamat, hisaban sareng jalma salamat plus masuk surga. Aya jalma nu tadi teh ya ieu mah ibadahna sae tapi boga dosa ka papada jalma anu akhirna saur Rasulullah ieu jalma kulantaran saeep amal-amal solehna kedah transit heula dina suneun neraka. Transitna saur Rasulullah beda-beda, aya anu sajam, 2 jam, setengah dinten, sadinten, saminggu, 2 minggu, sabulan, 2 bulan, satahun, 2 tahun, 100 tahun gumantung kana dosana. Gumantung kana dosana. Aya oge nu satengah dinten ditaros. Maka Rasulullah ngawaler sadinten di akhirat teh sabanding 1000 tahun di dunia. 1000 tahun di dunia. Berarti setengah dinten teh 500 tahun gitu. 500 tahun hitungan dunia. Nah, saur Rasulullah sabada ieu jalma teh beres tina siksaanana diangkat teh ku Allah teh.
sabda diangkat dengan di Bukhari mah disimpan tina Nahrul Hayat. Tapi dina ta'ar teh aya ungka ayat seratan jahannamiyun, mantan jahannam, ya kan. Tapi akhirnya lebat ka surga. Ikhwati iman rahimakumullah, ieu anu dimaksud ku kalimat taklim. Jadi taklim wajib seorang suami mentaklim masian pengajaran kalau jadi istrina bilih model tadi teh. Langkung tidinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nguningakeun ngeunaan amal jama'i. Urang mah teu nanaon salakina tapi istri anu nyeun dosa urang bisa kababawa tina dosana kulantaran urang salaku imam. Tadi dia palawargi periogina taklim allimu wa murru. Tugas seorang suami kepada istrinya di antawisna teh nyaeta allimu sareng murru. Kulantaran itu kade hati-hati. Rasulullah SAW mengungkapkan engke bakal aya tempat kisos anu namina tempat kontoroh. Tapi alimu sareng murru di dia Rasulullah muniakeun hadis secara singkatna kieu tos tabudalapan ya. Tos aya nu kodean bae. Tos tabudalapannya. Hadis saur Rasulullah cara masihan pendidikan ka seorang istri saur Rasulullah dina hadisna tausu bin nisa'i praku aranjeun pasian nasihat anu bener ka kaum istri ka para istri aranjeun fa innal mar'ata khuliqat min dil'in sabab istri mah diciptakeunana tina tulang rusuk anu paling bengkok tah ieu naon maknana upami urang keras teuing ka istri maka tulang rusuk eta teh upami urang dipaksakeun supaya lempeng bisa jadi potong saur Rasulullah. Upami ku urang diantep bakal terus mengkol. Nya, susah terjadi suami. Susah ya suami mah saur Rasulullah kudu bener-bener pas pisan, pas ucapanana ngamatan ka istri mah, pas waktuna. Ucapan urang sae waktuna kurang tepat bakal jadi masalah. Waktuna tepat tapi ucapan urang kirang sae bakal jadi masalah. Oke, jadi suami harus benar-benar ekstra hebat, ekstra paham kepada istri. Waktuna kudu tepat mamatahanana, terus ucapannya kedah lembah lembut gitu kan. Kedah lembah lembut, kedah pas sareng kejiwaan istri. Tong keras teuing, upami keras teuing mamatahan istri bakal potong. Upami urang lembek teuing, istri bakal menguasai ka urang. Engke aya we istilah susis, suami takut istri pelantaran orang lembek teuing diantep ku urang beuki bengkok. Nah di dia palawargi. Jadi tugas suami memang berat gitunya. Sausim kuring geus lah entong mendua hiji ge cekap hiji ge lieur gitunya. Tuh nya ku mendidik ge lieur ku mendidikna ge. Kulantaran kitu di dia Rasulullah mengungkapkeun kade sing bener tina cara mendidikna. Nu terakhir di dia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nguningakeun nu ku para ulama disebutkeun tina kitaban khusus ngeunaan kitab al-haqaiq wal wajibat. Hak-hak sareng kewajiban suami kepada istri, istri kepada suami. Nyata kewajiban seorang istri kepada suamina salarsama aya hiji teu seueur. Benten sareng kewajiban suami kepada istri. Kewajiban suami kepada istri mah ekstra pisan, kedah sempurna, seueur pisan. Upami kusimul di tatanan sadayana mah langkung ti 100 perkara anu wajib dicumponan suami kepada istri. Eta teh seueur pisan ngan moal cekap atosna. Nu tadi tos kawakilan, qabil tu we pokona mah. Tugas istri kepada suami satu, naon? Taat, tos we sakitu. Nurut ka salaki tos we sakitu. Rasulullah muniakeun sing sawai jalma seorang istri anu sok salat 5 waktu, saum tina bulan Ramadan, teras bisa ngajaga kahormatanana, tuluy taat ka salaki, eta istri teh saur Rasulullah layak bakal ditetepkeun asup surga kumaha anjeunna rek pantok nu mana wae bebas. Salat 5 waktu, saum bulan Ramadan, ngajaga kehormatan kulawarga ataupun ngajaga parjina nu kaopatna taat kepada suaminya. Ibu sering ngaos. Ibu sibuk ku kegiatan-kegiatan anu sanesna. Quran dibaca tapi salami ibu
goreng teu taat ka salaki mah ancamanana seun neraka tetep. Jadi makna nama tetep wajib taat kanu jadi suami, wajib hukumna ge. Aya nu naros nya usah cenah suami nu mana heula cenah. Nya bisa wae nya malik-malikeun teh kitu. Pasti bisa saus goreng tadi di mukadimahan istri mah kata-kata langkung ti 1000 pinter. Sim kuring kantos waktu di persistri burujul, PJ burujul. Muniakeun masalah ieu sami. Anu paling seueur teh nyaeta kaum istri anu bakal lebet ka surga langsung serentak salaki anu nitahna ge cenah nya. Nah ibu gitu bet salaki anu nitahna ge. Nya atuh piraku kudu taat ka salaki model kitu cenah. Jadi kumaha salakina cenah. Jadi pamajikan asup ka seuneu neraka teh kumaha salakina kumaha nu mawa cenah gitu kan. Jadi bisa we malik-malikeun gitu nya. Heuh bener oge cing. Kumaha salaki jadi. Nah iman rahimakumullah janten tugas seorang istri mah nyaeta taat. Sakumaha tina sabaraha hadis oge diuniakeun nyaeta wa taat ba'laha, wajib taat kepada suaminya. Ditambah fangduri aina anti minhu fa innama huwa jannatuki wa naruki. Saur Rasulullah, perhatikanlah terhadap suamimu sebab suamimu yang akan menentukan jannataki wan naruki. Saur Rasulullah, suami adalah yang bisa menentukan istri itu apakah dia layak diam di surga atau neraka. Wah, berat ya. Jadi yang bisa menetapkan surga dan neraka itu adalah suami yang menetapkannya. Jadi tetap intina hadis ieu mah seorang istri wajib taat kepada suami. Malihanan anu saterasna nyaeta suami istri yang bagaimana? Nah, diuniakeun nyaeta istri anu paling hade teh saur Rasulullah nyaeta ad-dunya mataun wa khairul mata al-mar'atu sholihah. Dunia itu adalah perhiasan, sebaik-baik perhiasan adalah istri yang solehah. Kangge saha solehana? Kangge saha perhiasanana? Kangge suami. Bapak sim kuring tumaros. Dupi ibu sok dangdan tara di bumi. Kangge bapak ieu mah. Sok tara. Tara cenah kaseureuran di jamaah-jamaah nu sanes upami sim kuring tumaros tara cenah Ustad. Kurma cenah bau cikur, make daster anu teu puguh bentuk cenah. Teu make tiung, ari rambut teh teu diikat. Geus cenah geus teu betah di imah teh cenah kitu. Ibu upami bade ka pasar dangdan teu? Hiji tah nya. Ibu upami aya uleman je, aya uleman. Dangdan teu? Dua tah. Ibu upami aya pemilihan nyolok pemilihan dangdan heula teu? Tilu tanya. Bade ngaos seri dangdan? Opat. Bade kamoa ka pasar kamoana dangdan teu? 5 dangdan teras. Kangge saha eta? Batur. Almar'atu sholihah itu untuk siapa? Untuk istri, untuk suami. Untuk suami. Jadi tos mar'ah sholihah teh acan? Teu acan. Ieu mah ari kana Facebook dibeungeut di HD jetrek beungeut teh dibuleut-buleutkeun na Facebook, diedit non posting kana Facebook kitu nya. Jang saha eta? Jang batur. Piraku jang salaki diposting mata kadenya di dieu. Malah sim kuring mah sok nyarios. Kade ka para pemudi tong seueur posting beungeut heulah geus geulis eta teh kitu nya, apal geulis kitu nya. Bisi aya nanaon eta? Ai pamegat makan ditinggal dosa, tadi tinggal dam, tadi tinggal dam, gitu kan? Jadi bingung pamegat mah. Mata kade posting di Facebook katanya. Jang saha eta teh, jang batur atau jang suami? Tadi dia orang kedah nganalisis teh. Yatslu alaihim ayatihi. Ya iman rahimakumullah. Kewajiban seorang istri kepada suaminya taat. Terakhir kewajiban keluarga bersama nyaeta Quran surat At-Tahrim ayat kagenep ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naro. Terakhir ngeunaan kewajiban sadayana. Kewajiban ibu, kewajiban bapak, kewajiban anak. Apa kewajiban mereka? Kewajiban mereka adalah ta'awanu anil birri wat taqwa. Ta'awanu anil birri wat taqwa.
di akhirat engke bakal aya ku Rasul diuniakeun bakal aya seorang budak anu ngaluarkeun kolotna dina seuneu neraka. Kisahna panjang ya hadis. Hiji mangsa saur Rasulullah aya kolot anu tos ditetepkeun asup ka seuneu neraka. Sabada kitu faja'a rajulun datang ieu jalma anu terkenal. Tiba-tiba jalma itu ngabela ka Allah, ngabela ka dua jalma ieu nyuhunkeun bunut ka Allah sangkan dua jalma itu diselamatkeun. Singkat cerita dua jalma ieu diselamatkeun ku Allah sehingga dua jalma ieu teh dilebetkeun ku Allah ka surga. Sateua can dilebetkeun ka surga diamprokkeun ku Allah jeung jalma anu ngabelana. Pokna eta jalma teh man anta saha cenah anjeun teh. Eta jalma nyarios ana amalu waladuka sholih. Kaula teh nyaeta amal anak anjeun anu soleh teuh nya. Jadi budak urang tiasa nyalametkeun urang dina seuneu neraka. Jadi konsep ngeunaan hak dan kewajiban keluarga nu kahiji aya kewajiban bersama antara suami dan istri. Anu kaduana kena dipahami heula yatsu alaihim ayatihi di dieu teh konsep kewajiban seorang suami kepada istri seueur pisan tadi tos diuniakeun di antawisna qabil tu. Konsep anu kaduana yatsu alaihim ayatihi di dieu teh nyaeta konsep seorang istri, kewajiban seorang istri kepada suaminya nyaeta berupa ketaatan. Anu kaopatna nyaeta konsep ngeunaan amal jama'i, kewajiban ibu bapa sareng anak nyaeta ta'awanu anil birri. Terakhir aya hiji hadis anu diuniakeun nyaeta ngeunaan bakal aya hiji jalma anu tikarlep tina seuneu neraka. Teras jalma ieu teh bakal dibela ku babaturanna sorangan, dibela ku dulurna sorangan, dibela ku jalma-jalma anu deukeut di alam dunya. Satos ieu jalma dibela, ya Allah sanyanyana kaula pernah saum jeung anjeunna, ya Allah sanyanyana kaula pernah salat jeung anjeunna, kulantaran kitu kaula munut ka anjeun sangkan sobat-sobat abdi, dulur-dulur abdi jeung jalma-jalma abdi anu dikenal dina seuneu neraka teh mugi anjeun ngaluarkeun. Singkat cerita tina hadis anu panjang eta Rasulullah muniakeun jalma-jalma dikaluarkeun dina seuneu neraka alatan syafaat ti jalma soleh anu sanesna. Jadi syafaat oge engke bakal dipasikeun ka jalma soleh dengan izin Allah. Kan syafaat aya syafaat ti Rasulullah, aya oge syafaat doa ti jalma anu soleh. Nah, ku dalil ieu nguningakeun jadikeun ku urang sadayana cetak hiji budak anu soleh sangkan budak ieu bisa nyelametkeun urang dina seuneu neraka. Cetak istri urang janten mar'ah solehah. Nah, mar'ah solehah sangkan urang ke disalametkeun dina kontoroh. Dina kontoroh anu patula patel hisaban jalma sareng jalma. Cetak istri urang jadi istri anu solehah, mar'atun solihatun. Mar'ah solehah saur Rasulullah nu bakal nyalehkeun widadari. Iwatu iman rahimakumullah, ieu anu dimaksud ku kewajiban sareng hak suami kepada istri, istri kepada suami, sanu paling pokok di dieu mah diuniakeun at-tagobun muniakeun ngeunaan kade. Konsep anu kedah kurang diuninga mah tong dugikeun ka keunana ku ancaman Allah. Inna auladakum kalimatna, inna azwajakum kalimatna, teras inna amwalakum. Istri, budak jeung harta teh bakal jadi fitnah pikeun para suami. Tah konsep ieu kudu dihilangkeun. Kumaha carana? Supaya istri terjadi fitnah, anak terjadi fitnah, harta terjadi fitnah, carana nu tadi teh yatslu alaihim ayatihi allimu murruhum. Allimu murruh, didik kulawarga nu bener sangkan terjadi fitnah, didik kulawarga anu bener sangkan engke saling membantu, ta'awanu ti dieu teh muniakeun saling tolong menolong kana kahadean sehingga sama-sama lebet ka surga. Intina kade upami kami para ibu oge tadi tos diuniakeun ngeunaan hati-hati sebab teu kontrol tina ucapan bisa-bisa kena gibah. Kedah hati-hati oge awas kupur ka salaki sabab kalolobaan asup neraka teh nyaeta kulantaran kupur ka salaki. Eta painten secara singkatna ngeunaan kewajiban hak suami sareng istri
hoyong langkung lengkap nama tos ku para ulama dibahas tina sabara kitab aya kitab Haqaiq wal Wajibat didinya sok seueur pisan ngan inti sari nama kusim kuring parantos diuniakeun sadayana ngeunaan naon wae nu kedah kurang dilakukeun ngeunaan kewajiban sareng hak tina keluarga. Mudah-mudahan tina naon rupi anu didugikeun janten ilmu sareng tazkirah kangge urang sadayana. Hapunten saat acana boh bilih aya kakirangan oge hapunten bilih lami teuing tos sabaraha jam? Sajam setengah nya. Tos sajam setengah benten tadi tos aya anu ngacukeun parangan. Rupina eta janten kode kangge Ustaz cenah atas lami teuing cenah gitu. Nah, mudah-mudahan cenah rupi anu didugikeun janten ilmu kangge urang sadayana. Akhirul kalam aqulu qouli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin ikhwati rahimakumullah. Alhamdulillah namanya urang parantos ngobingkeun naon hal anu dibikeun ku alusan. Jazakumullahu khairan katsira ka alusan. Margi tiasa karaos tanggosna introspeksi ka masing-masing. Boh suami, boh istri tiasa ka raos. Nu kaalaman ku urang sadaya siga kitu matakah tidak bisa abotna. Alhamdulillah pamunut di jamaah asidik ku alusan parantos dibeberkeun. Mudah-mudahan urang tiasa nyandak hikmah oge tiasa ngarobih karena kebiasaan memang kirang pas. Hadirin ikhwati rahimakumullah. Sadacan kusimung ditutup sakali deui bewara insyaallah kanggo jialing berikutna insyaallah di Masjid Al-Firdaus Kepuh kaping 20. Teras salajengna di Masjid Al-Falah kaping 28 dinten Sabtu wengi Ahad. Mudah-mudahan urang biasa hadir dina waktosna. Hadirin ikhwati rahimakumullah, sakitu pangaosan dina wengi ayeuna ditu doa Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.